Geus lumangsung salila 2 tahun pabrik nu ngoplos gas bersubsidi pamustunganana di Jora ku Satreskrim Polres Cianjur. Lianti ngarugikeun nu marake gas, dua pelaku ge ngarugikeun nagara tepi ka 800 juta rupiah. Jero 2 tahun Firmansa jeung Saepulo ngalakonan bisnis curang ku cara ngoplos gas subsidi karena gas non subsidi anu ngarugikeun negara tapi ka leuwih ti 800 juta rupiah. Eta bisnis haram pelaku anu duaan teh pamustunganna kaambeul ku aparat polisi ti Polres Cianjur. Pelaku ngoplos tina tabung gas subsidi 3 kg karena tabung gas non subsidi 5 jeung 12 kilo. Saturina pelaku ngajual dina harga miring tina harga normal nyaeta ukur 140.000 hiji tabungna. Tina aksi curangna pelaku anu duaan geus nyangking kauntungan 68.000 tina hiji tabungna. Di hasil pemeriksaan kedua tersangka bahwa keduanya sudah melakukan kegiatan ini yaitu dari September tahun 2022 sampai dengan Juli 2024 ketika kita melakukan penindakan. Dan yang bersangkutan menjual tabung tersebut seharga Rp140.000 per tabung. Lianti ngarugikeun aksi pelaku anu duaan teh matak bahaya kacida lantaran ngoplosan gas gampang pisan ngajelegur, utamana gudang tempat ngoplosna gas teh pernah di pamukiman anu gegeg. Gampangna meuli gas di sawatara pangkalan kalawan mangpirang modus ngarojong aksi pelaku anu duaan lumangsung lancar salila 2 tahun. Hadena kiwari pelaku dicerek Satreskrim Polres Cianjur turta dijerat undang-undang ngeunaan minyak jeung gas bumi kalawan ancaman hukuman 6 tahun bui sarta denda 6 miliar. Heri Setiawan, Bandung TV.